Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah amma ba'du. Nama saya Cucu Kamaluddin, guru AKPK dari SD Logok Sari, yang insya Allah pada hari ini akan membahas salah satu pasal dari kajian kita kali ini, yaitu pasal yang ke-10, juga nomor urut tayang ke-23, dan mudah-mudahan menjadi tambah berkah juga hikmah untuk kita semua. Amin. Allah ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadan syahra siyami lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Ku ayana kudroh oge irodah sarang inayah Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Allah subhanahu wa ta'ala parantos ngairodah, yakni ngersakin ka urang sadayana dina isa'ah, bahwasanya urang dina ieu dinten tiasa kumpul ngariung, patepung lawung, patepang wajah, pamprok jongkok di ieu tempat dalam rangka pesantren Ramadan, ngaji di bulan Ramadan anu diselenggarakeun ku Dinas Pendidikan Kabupaten Purwakarta. Adapun kitab yang dikaji yaitu kitab Ta'limul Muta'alim bagian pasal ke-10 nomor urut tayang 23. Kuhasa kitu, mudah-mudahan ieu kagiatan sing janten hiji amal anu sae mugi Allah tur mudah-mudahan urang sadayana ngengken kana karidoanana, oge ngengken kana rahmatna sinarang magdurahna Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Siswa kalih siswi SDN Logok Sari nu dirahmati ku Allah subhanahu wa ta'ala, mari kita sama-sama membacakan dulu hadroh bil barakah, terutami khususnya kanggo sahibul kitab muta'alim nyaeta al imam al alim al alama Syekh Ibrahim bin Ismail, oge al imam al alim al alama Syekh Jarnuji napa'anallahu ta'ala bihima. Al-Fatihata ala hadihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa dzurriyyatihi al-kiram summa ila hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wal auliya'i wal ulamil amirin wa syuhada'i wa sholihin khususan lisan Syekh Mirna Abdul Qadir Jalani radhiyallahu an wa khususan ila hadrati al-imam napa'anallahu ta'ala bihima. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa
waladdallin. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min hajatini rahmatika ya Bismillahirrahmanirrahim. Coba dibuka halaman 38 ya. Buka. Tinggal ayat bakal dibaca kalimat-kalimat. Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala nafa'ani wa nafa'akum bi'ulumihim amin Allah ya Rabbal Amin. Faslun fil istifadatik. Ari ieu eta hiji pasal tingkahna tetep dinanerangkeun mertelakeun praktek cara ngalapaidah. Praktek cara ngalap keuntungan. Wayan bagi sareng kakuduan, tegesna penting. Ayakuna talibul ilmi pikeun jalma anu keur nuntut kana ilmu mustafidan eta kudu ngalap faidah, ngalap keuntungan, nyieun kesempatan. Pi kuli waktin dina saban-saban waktu. Ima dina waktu siang, wa ima dina waktu wengi. Tah eta waktu teh urang dijieun kauntungan di ala faedah, eta waktu dianggo nuntut kana ilmu. Hatta yahsula lahu al-fadlu. Sehingga napikeun ka berhasil. Hasil ieu si talib. Naon? Karena keunggulan, karena ilmu. Wa tariqatul istifadati jeung ari carana perjalanan dina ngalap keuntungan, ngalap faedah. Ayakuna mahu pikuli waktin. Eta si talib anu keur nuntut, anu keur nyiarkan ilmu teh. Dina saban-saban waktuna teh mihbaratun kudu ngabogaan pulpen jeung buku. Jadi syaratna nu kahiji cara nuntut ilmu teh di mana-mana urang ngaji kudu ngagadukan pulpen jeung buku. Hatta yaktuba ma yasma'u minal qawaidil ilmiah. Sehingga kudu nepikeun kabisa nuliskeun ieu si talib kana ilmu anu kakuping ku si eta talib teh anu keur nuntut kana ilmu minal fawaidil ilmiah tina pirang-pirang faedah anu bangsa ilmu. Kila dibahasakeun kieu man hafadho paro sing sasajal maknalar kana hiji apalan hiji talaran paro pasti bakal poho. Wa man kataba syai'an sarang singsa saja manuliskeun kana hiji perkara ilmu qara maka pasti bakal tetep tumetep eta tulisan. Jadi meureunan syaratna nyiar ilmu teh urang kudu nyiapkeun kana buku jeung nyiapkeun kana pulpen. Henteu cukup ukur tibang talaran hungkul.
tapi talaran jeung tulisan teh urang kudu tos siap pikeun urang dina nalika urang nuntut kana ilmu. Wakila sarang dibahasakeun aya pribahasa al ilmu mayu khadu min afwahi rijal, ari ilmu teh eta hiji perkara anu dicanak tina pirang-pirang lisan pirang-pirang pameget. Li annahum kana sanyana eta rijal yahpaduna ahsanama nalar ngaraksa ieu sirijal kana pang alus-alusna perkara yasmauna anu nguping ieu sirijal kana eta perkara. Wa yaquluna ahsanama yahpaduna, lalu terus ngucapkeun nyaritakeun ngabejakeun ieu sirijal ahsanama kana pang alus-alusna keterangan anu ditalar ku seta rijal. Tegasna anu disebutkeun rijal teh ieu nyata jalma anu mampu berpikir tur bisa ngaluarkeun pendapat anu alus, pendapat anu sae mungguh agama teh tadi disebutna rijal. Meskipun eta kaayana jiwana jiwa istri, tetep eta oge lamun sing anjeunna tiasa mampu ngaluarkeun pendapat anu sae eta ge sambil sebutna rijal. Wasami itu Syaikhul Ustadz Jainal Islam Al-Ma'ruf bil Adabil Muhtar. Sareng parantos nguping kaula tiseh Ustadz Jainal Islam anu kanyahoan anu geus maklum bil Adabil Muhtar ku panggilan Adabil Muhtar. Yaqulu qala Hilal bin Yasar. Ieu Syekh Jainal Islam teh nyarioskeun kana cariosan Hilal bin Yasar. Saur Hilal bin Yasar, ra'aitu Nabiya sallallahu alaihi wasallam yaqulu li ashabi syai'an minal ilmi wa hikmah. Kaula ningal kakang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tingkahna kaayaan kangjeung Rasul teh nuju masihan fatwa, nuju masihan nasihat ilmu sareng hikmah ka pirang-pirang sahabatna. Fakultu ya Rasulullah, saur kaula teh kieu. Ya Rasulullah, he Gusti Rasul, aidli ma qultu lahum, aidli ma qulta lahum. Faqala li, saur kaula teh kieu. Naha Gusti Rasul tiasa teu nguihan deui ngabalikan deui eta kana cariosan anu ku Rasul dicarioskeun ka para sahabat pikeun diri kaula. Pidauh Rasul, hal ma'aka mihbaratun? Saur Kangjeng Rasul kieu, naha ari anjeun ngaji anjeun mawa pulpen teu, mawa buku teu? Pakutu saur kaula, saur Hilal teh, ma'i mihbaratun? Kaula henteu nyenak pulpen, henteu nyenak buku, saur Hilal teh. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ngadaudi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Hilal, he Hilal, la tuparik almihbarata. Maka poma anjeun Hilal dina nalika nuntut ilmu, nalika ngaji, ulah jauh, ulah teu aya, ulah suwung tina masalah pulpen jeung buku. Tegasna mah nalika ngaji teh nuntut ilmu teh urang kudu nyenak pulpen jeung nyenak buku. Naon sababna? Fa innal khaira fiha, maka saenyana kalusan eta aya dina pulpen jeung wa fi ahliha ila yaumil kiamah, jeung ti jalma anu ngagaduhan eta pulpen jeung buku ila yaumil kiamah, kaalusanna teh nepikeun ka poe kiamah. Jadi naon rupa perkara ilmu anu dicatetkeun ku urang kahadean, eta kahadean teh nepikeun ka poe kiamah sanajan kaayaan urang tos tos teu aya, tetep kahadeanna dugikeun ka poe kiamah. Numawi tulisan saya mah tulisan agama urang kedah diabadikeun, ngarang ngajadikeun ganjaran nalika urang tos teu aya teh urang ngagaduhan catatan saya eta bakal jadi ganjaran pikeun urang anu nyatetna. Wawaso sadru syahid, sareng parantos wasiat sadru syahid Hisamuddin libni Syamsuddin. Parantos wasiat
Imam Hisamuddin kanu janten putana saha Imam Syekh Syamsuddin. Saur Imam Hisamuddin ayah padok kula yaumin yasiran minal ilmi wa hikmah. Kudu daek nalar, sing daek nalar dina tiap-tiap poe sakedik tina ilmu jeung hikmah. Jadi nalika urang ngaji teh kudu daek nalar unggal poe. Sapoe saayat, sapoe saayat, sapoe sakata, sapoe sakata. Painahu maka sanyana urang nyieun talaran tiap hari, tiap dinten yasirun anu sakedik tea wa an qoribin eta bisa dijangkau ku waktuna sakedap. Sapoe urang nalar, contohna kieu Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ieu hiji pasal arkanul islami adapun rukun-rukun Islam khomsatun itu ada lima. Tah nalar sakedik eta bisa dijangkau ku waktu anu sakedap kitu nya. Naon sabna sakedik? Tah eta talaran sakedik eta yakunu kasiron engke lila tilila lami tilami hebeti hebel maka bakal jadi seueur. Lamun tema urang nalar kana ayat Al-Qur'an anu jumlahna 100 ayat, sapoe saayat, sapoe saayat meureunan jangka 100 poe teh tamat. Ieu nya pentingna urusan nalar. Wastara Isom bin Yusuf sareng parantos meser saha Imam Isom putra Yusuf kolaman kana hiji pulpen bidinarin ku harga 5.000. Tujuanana iso meser pulpen tenaon liap tuba masa miapil hali supaya bisa nuliskeun kana ilmu anu ka kuping ku anjeunna dina waktu harita, dina waktu keur ngaji. Guru nyaritakeun naon ye, naha nyaritakeun hadis, naha nyaritakeun fikih atanapi nyaritakeun ilmu-ilmu anu sanesna. Tah siap urang mencatatkan eta catatan anu dicareuskeun ku eta guru teh dina waktu harita keur ngaji kitu. Naon sababna? Pal amru pasirun wal ilmu kasirun. Sabab ari umurna neangan ilmu teh urang umurna waktuna nuntut ilmu teh terbatas. Sok nu mah santren saumur hirup henteu. Henteu nu sakola saumur hidup henteu. Henteu terbatas waktu. Niat ilmu teh nuntut ilmu terbatas waktu. Henteu nepikeun ka jadi aki-aki ngadluk di pasantren, nepi ka aki-aki urang terutusan sakola henteu. Tetap nyiar ilmu teh aya waktuna terbatas waktuna. Nu mawi disebutkeun pal amru fasirun, maka ari umur mah eta umurna nuntut ilmu mah eta terbatas. Wal ilmu kasirun sedangkan ari ilmu mah seueur lega. Ilmu mah aya paribasa urang nuntut ilmu batan tepi kana ujungna eta ilmu kalah saep umur kunanta ku moal ka kontal-kontalna ilmu ku seueur-seueurna eta ilmu. Payan bagi atuh maka kakuduan penting pisan ala yudai al awqati ieu si talib jalma anu keur nuntut ilmu teh poma ulah sok ngahamur-hamur kana pirang-pirang waktu. Waktu teh ulah sok diantep, ulah sok dibaekeun, dipake teu parugu. Ulah dihamur-hamur kana eta kana waktu wasaati jeung tegasna pirang-pirang waktu. Wayag tani malayal layalia jeung kudu ngalap untung, ngalap kesempatan tina pirang-pirang wengi wal khalwati jeung pirang-pirang waktu anu suwung. Dina wengi, wengi teh kurang dijieun kauntungan, dijieun naon kesempatan. Dikala batur tibra sare jam 11 urang makuniang gugah tina sare salat tahajud terus urang ngapalkeun ngaderes mutolaah. Tah eta disebutna urang ngalap untung tina waktu tengah wengi kitu. Dina waktu tersrepi. An Yahya bin Mu'ad Ar-Raji. Katam piti Yahya bin Mu'ad Ar-Raji. Saur Yahya kieu tina masalah wengi. Al-lailu tawilun. Ari wengi teh eta panjang. Panjang lilanya. Wala tuqasirhu bimanamika, maka poma anjeun ulah mondokeun kana tapeuting bimanamika ku sare anjeun. Jadi sapanjangna peuting teh ulah dianggo sare wengkul,
ulah dianggap tidur hungku, tapi kudu aya waktu-waktu anu penting dipake urang nuntut karena ilmu. Ima ngadresna, wa ima mutolana, wa ima urang datang ka guru ngaos wengi itu eta berarti termasuk urang henteu ngahamur-hamur karena waktu. Wa nahar jeung ari berang tah seperti ayeuna mudiun berang mah eta caang. Pala tukadirhu maka poma anjeun ulah ngotoran kana eta berang bi asamika ku dosa anjeun. Tah lamun berang mah urang waktu berang seperti ayeuna ulah ngotoran waktu berang teh ku pagawean ku amal-amal anu maksiat gitu. Wayan bagi sareng kakuduan. Sareng kakuduan tegasna penting ayag tani masyuho kudu ngalap untung. Ieu si talib jalma anu keur nuntut kana ilmu teh asyuho ka pirang-pirang guru. Urang kudu ngalap untung ka pirang-pirang guru. Wayah tapi du minhum jeung kudu ngalap paedah urang ti saha ti eta guru teh. Naon sababna? Walaysa kullu ma fata yudraku sabab henteu aya saku-sakur perkara anu nyiepkeun, perkara anu ngahabiskeun eta perkara. Nyiepkeun eta perkara yudraku kaula mangihan kana eta perkara. Jadi teu aya kesempatan pikeun untuk ilmu, pasti aya wae waktu keur nyiar kana ilmu gitu. Kama qala ustaduna Syekh Islam seperti anu parantos didawuhkeun ku guru urang sadayana Syekh Islam fi masyhatihi dina kitabna saur anjeunna kieu kam min syaihin kabirin min fil ilmi wal fadli pirang seueur guru anu agung tina ilmuna seueur guru anu unggul tina ilmuna adroktuhu mangihan kaula ka eta guru wa mastahortuhu ngan kaula henteu nyuprih henteu ngalap kauntungan selama eta aya guru pate hare-hare we teu nyuprih kana ilmuna teu nyuhunkeun kana sehatna ka eta guru wa aqulu ala hadal poti munsian hadal baiti syi'run nya kaula nyieun kana hiji syairan nuduhkeun kana kahanya kalan kaula henteu nyuprih kana kauntungan sewaktu guru masih aya kaula nyieun we syairan nuduhkeun kana kahanya kalan kaula mana syairanna teh lahpan ala pawati talakilah pan makuluma pata wayap nayulko. Aduh kana langsaan kaula kusabab kaula henteu ngalap untung ti eta guru dina waktu guru nuju aya teu ngalap paedah kaula dina waktu guru nuju aya lahpan ngajadikeun kana langsaan ayeuna mah. Makulu mapata henteu aya sakur-sakur perkara anu lapur perkara anu teu aya dina ta perkara wayub ta yulpa jeung jadi ngajadikeun karuksakan eta perkara bisa kapangi itu. Qala Aliyu radhiyallahu taala anhu dauhan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajhah ida kunta fi amrin di mana-mana bukti tetap anjeun dina hiji perkara pakun maka kudu aya anjeun pihi dina eta perkara di mana-mana urang ngalap kana hiji perkara maka kudu tetap ulah kumaha ulah incah bae lahan ulah getas harupateun ulah sentak badakeun kudu anteng ayam selama eta perkara can ku urang kapahami perkara can ku urang kapimiliki maka poma ulah wara pindah tina eta perkara teta dauhan Sayyidina Ali. Jadi di mana-mana kaayaan anjeun aya dina hiji perkara maka kudu tetep anjeun dina eta perkara. Wa kafa bil a'rad jeung cukuplah kaayaan anjeun kumalengosna anjeun min ilmilah an ilmilahi taala tina ilmu Allah taala hijian wa khosaran ngajadikeun kana langsaan jeung ngajadikeun karugian cukup ngajadikeun nalangsa jeung ngajadikeun karugian malengos tina ilmu Allah cukup ku sakit oge urang bakal ngajadikeun tiba kana karugian jeung tiba kana kahinaan
kusab sakitu wastahid billah minhu lailan wa naharon. Kudu anjeun nyuhunkeun ka Allah Ta'ala minhu tina ilmu anu manfaat lailan wa naharon, wengi siang. Urang nyuhunkeun ka Allah hoyong engkeun ilmu anu manfaat. Wala buda jeung kakuduan kapastian li talibil ilmi pikeun jalma anu nuntut ilmu min tahammuli masaqati wal mudilati. Kapastian pikeun jalma anu keur nuntut kana eta ilmu pasti bakal nanggung kana resiko kana masyarakat jeung kahinaan. Tah jadi jalma anu keur nuntut ilmu mah pasti bakal ngarasakeun masyarakat dina bekana, masyarakat dina tempatna, masyarakat dina barang tuangna ngarasakeun ripuh, rudet, pusing dina ngapalkeun kana ilmu-ilmuna. Tah pasti jalma anu keur nuntut ilmu pasti bakal menanggung kana kamasyarakatan jeung kahinaan, ngarasakeun hina, geuning hina diri teh dipake ngaji mah karasa kapanggih kasalahan teh, karasa kapanggih kacelaan diri teh, ngarasakeun hina. Dina waktu keur nyar ilmu pasti bakal kapanggih eta ka kahinaan jeung kamasyarakatan teh ku jalma anu keur nuntut kana ilmu. Watam lupu madmumun jeng ari nembongken kana kahinaan eta dicacat ila pitolibul ilmi anging dina waktu keur nyupri kana ilmu. Naon sababna? Li anahu kana saenyana anu keur neangan kana ilmu mah labudalahu minata maluki lil ustadi wasurakai. Ari jalma anu keur nuntut ilmu mah eta kakuduan, kudu nembongkeun kahinaan, nembongkeun ka karendahan diri, ka teu bisaan diri, ka saha nembongkeunana si santri mun ka saha ka guru ka babaturan, ka guru nembongkeun teu bisa DPDP handap asor, ka babaturan nembongkeun teu bisa handap asor, wa gharihim jeung kanu salanti kabeh lil istifadati maksud jeung tujuan urang nembongkeun kahinaan ka guru jeung ka babaturan teh naon ngalapaidah minhum tinu kabeh pian. Kila dicarioskeun aya paribahasa kieu. Al ilmu izun. Ari ilmu teh eta mulia. La dilla fihi. Moal aya kahinaan dina eta ilmu. Ilmu teh mulia, teu aya hinana dina eta ilmu. La yudroku moal bisa kapangih eta ilmu ila bidulli angin kalawan ku hina. Jadi ilmu mua benang eta ilmu angin urang kudu ngarasakeun lahin hina, ngarasakeun lahina kitu. Da ilmu mah kawas cai, kumaha sae teh kieu? Cai mah tara asup ka tempat anu luhur, pati cai mah asupna ka tempat anu handap. Jadi ilmu mah benangna lain ku jelema anu ngagaduhan sifat takabur, ujubria jeung sajabana, tapi ilmu mah bakal benangna ku jelema anu ngarasakeun diri hina, ngarasakeun jalma anu sagala kekirangan, tegasna mah jalma anu DPDP handap asor, maka ilmu bakal tepi ka jalma anu DPDP anu handap asor teh. Wa qala al-qa'il sareng parantos ngadawuh, parantos ngucap anu nyarios kieu, arolaka nafsan. Arolaka nafsan tastahi antu izzuha palasta tanalul izzahata tudillaha. Aro ningali kaula kanjen nafsan kan awak, kaula ningali kanjen kanap anjen tastahi antu izzuha, maka hayang anjen teh hayang naon, hayang ngamulyakeun kana eta anjen. Palasta tanalul izzah, maka moal bisa anjeun ngamulyakeun kana awak anjeun, hatta tudillaha sehingga anjeun kudu bisa ngahinakeun heula kana awak anjeun. Jadi hayang mulia teh kudu ngalaman heula hina. Aya paribasa lamun seuk urang hayang mati kudu matuh, lamun hayang urang berhasil sesuatu urang kudu
kudu ulet, kudu tekun. Maka insya Allah ketekunan eta ngajadikan kemuliaan. Sebab tekunan nuntut ilmu mah eta maka bakal ngajadikan hiji kemuliaan pikeun dirina. Siswa oge siswi SDN Lagu Kesari anu mulia muga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pasal anu kasapuluh ieu kurang parantos dibahas pangdayaskeun. Saena laresna hakikat taufik ti Allah, mudah-mudahan janten tabih-tabih hidayah ilmu kang urang sadayana. Oge lepatna semata-mata tina kabodohan pribadi, mudah-mudahan sehingga dina hampurana Allah Subhanahu wa taala. Tur mudah-mudahan urang sadayana dina ngalaksanakeun saum ieu sing ditambih-tambih kana kakiatan iman oge Islam pikir ngalaksanakeun ibadah saum. Tur urang mudah-mudahan ku Allah dikersakeun janten jalmi anu saleh oge saleha hasil ilmu anu manfaat berkat dunya cenah akhirat. Amin Allah ya rabbal amin. Oge sarta acan mungkur urang tutup heula ieu sasarengan ku doa mangga. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar adada kulli harfin kutiba al-yuktabu adada abidina wa damad dahirin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.